Gandeng. Kela kela. Terus. Kumaha? Buru sia teh kalah molor. Ini teh naon juragan? Ah, Geuleuh sia teh. Pan aing mah siluman orai. Oh. Siluman orai. Nya. Bisa mawa jelema teu? Jang naon? Heeh, bawa. Ngiruan LMM. Heeh, lain dirinya teh panjurig. Bisa mawa jelema teu? Henteu atuh, panjurig aing mah je. Oh, gini. Mawana jurig. Gini kamari si itu orang ditu dibawa ku orai cenah. Beus eta mah. Oh, jadi orai mah teu bisa gitu. Siana loba hutang. Oh, kabur. Heeh. Oh, iya pangerankeun ieu. Naik bus. Iya pangerankeun anjing. Puas anjing. Anjing goblok. Iya pangerankeun anjing. Keren kan? Geuleuh deh. Aing mah euy. Sok. Oh, aing ngedek jadi jurig Cina. Aing teh dukun tau naon ieu teh? Heuh, dukun anjing. Oh. Da mah kabeungeut. Siapa? Eh, kela tuh aing jadi dukun. Anjing. Tah dukun teh aya. Kuncinya. Jadi orang Cina ka dukun datang. Oh, sok. Aya naon maneh ka dieu teh? Hutang sia kalah molor. Lo orang jangan banyak tanya. Da nyaho aing ka dieu ge. Hayang perusahaan maju. Iya. Wani mayar sabaraha? Di negeri kita orang 2 sen. Sabaraha 2 sen teh teu ngarti aing mah. Lo orang tanya nyekolah lu. Teu aing teh sakola tiba baheula ge ngadukun aing mah. Ah, teu. Hayang cager teu. Heeh. Cager. Ah. Cager teh jadi orai sia teh. Si goblok. Orang Cina deglo ieu mah. Cing bener saya tidak arek jadi orang Cina. Pan jadi orang Cina. Nah, aing jadi jin Kanada tuh. Nah, ganti bajuna. Yang viral teh hese. Kelo. Di mana ieu? Di Sumedang. Saha? Cadas Pangeran. Oh, saha ieu? Yana. Yana. Yana mana? Si orai koneng. Oh, si orai koneng. Oh, si orai koneng. Cik kumaha orai koneng jadikeun, jadi orai koneng cobaan. Penyakit tuh orai belang atau Yana? Orai kadut. Orai toto geun we hejo. Geus ah, tahu wae. Nyeun kali we. Hejo orai koneng. Ka dieu. Asup sia teh. Asup. Naon maneh? Aing teh lila ngajomblo. Pangmoelkeun hate si itu. Goblok sia. Aing tong dicarek. Oh, pangmoelkeun awewe itu. Ditoel ku aing langsung pae. Bae, cina bogoheun. Pae goblok cina bogoheun ge percuma. Pae. Oh, gitu. Beda alam jeung sia. Oh. Lamun cina bogoheun kumaha? Cina bogoheun mah jadi tembak. Oh, pakai mobil entong. Alusna. Oh, pakai mobil. Oh, berarti modal nembakna mobil, duit, beungeut we nu kasep. Oh, nuhun. Beungeut sia mah teu. Oh, oh, baik sia balik. Balik. Yang modal. Entong di dieu goblok balik. Yang modal. Balik di ditu modalna. Sia jurig teu goblok cedok sia mah. Balik ka itu ngaleungit. Ngaleungit. Atuh. Buru isangan. Bau. Geuleuh anjing. Embung kira keur nyanyi aingna. Hideung orang. Koneng, orai koneng. Gila, anjing. Kendang salus-alus gambar orai koneng. Eureun ngadangdut lagi ah. Astagfirullahaladzim. Saha ieu? Orai koneng. Orai koneng. Aya naon? Sama. Sae? Orang mana maneh? Kamu punya tiga permintaan. Naon wae? Kumaha maneh? Oh, kumaha urang? Siapa? Naon hayang beunghar aing hayang beunghar. Teka beungetan. Aduh anjing. Naon atuh hayang mobil? Teu bisa nyupir. Oh, bener. Motor. Keur ditambal. Sepeda atuh. Bisa kredit, aku laku aja. Oh gitu. Aing mah jeung beca sekalian heuh. Siap.